Geus kibelah ceng ibu mah. Lamun aceng bener-bener nyaah kanak ibu, bogoh kanak ibu, nyaah anak ibu ge bogoh kana aceng. Aceng kebeneran sok masantrek sok baik salat, ditikahkeun ku ibu urusan rizki, Allah nu ngatur. Nah eta ibu-ibu nu mantep model kitu. Ieu mah lain kadang-kadang aya urang jiput ngajang ka tarung ditanya kieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rek naon ulin ka dieu? Di mana gawena? Ulah sok ngadeketan anak ibu. Ibu mah kapok boga minat usaha. Seorang lalaki pamuda lamun disboga kahayang bila perlu lalaki mah bohong benar. Lalaki lamun disboga hayang bila perlu bohong lalaki mah. Di mana gawe? Wah, tuh alhamdulillah, Bu. Saya mah kerjanya di dinas peternakan. Kore ngalesir make gantang. Ya kan sih tenang gitu ya, oke kan. Hari papa mana ayah? Wah, papa abdi. Lah juga mana di mana? Di dinas perhubungan, bagian transportasi darat hareng ojek di posko. Salat kudu diperhatikan. Mudah-mudahan orang dipasien istiqomah dina salatna. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Ya orang di dia adalah bentuk cinta karena syiar Islam benar. Salah satu cinta karena syariat Nabi Muhammad iktidaan li Sayyidina Ibrahim sebagai bentuk tindak lanjut tina syariatna Nabi Allah Ibrahim alaihi salam.